Anjing aing ka dieu. Dulu tah satu conge. Oh, congean aing mah maan sia teh. Ning like gitu. Geuleuh. Eh geuleuh basuh ih conge. Oh, congean aing. Aing teh ka mana jalan teh? Eh. Aing teh tadi carek ngaludak euy di saung, tapi aing jalanna ieu poho. Ning aing kudu kumaha ka mana jalan? Jangan udahan aing lah, udah. Getek terus. Paras ya kusoy. Getek. Kala ieu teh asa cedeung kieu langit teh. Kaburu hujan wong baralik lah. Heuh hayu ah. Mah urang euy. Ieu baturna. Bari balap karung balikna lah. Ayo. Balap senal we. Teu hidang balap senal. Yuk atuh. Wing teh heula. Ai balap bareng sia teh. Sok. Di tengah aing ah. Ini udah senal nah. Nah kotor. Kotor karung lagi bersih, cok. Sok, hiji, dua, tilu. Heula, heula. Hiji, dua, tilu. Heula. Anjing. Kena mah dia sarkina euy. Anjing. Tis. Naon dia eta teh ah. Anjing, meutuna ge kotor itu kumaha. Ka dieu jalan ya kira. Rek ka mana maneh teh? Aya saha? Mana? Opon itu mah. Anjing heueuh sorangan. Nya, kumaha euy? Oh sieun lah. Heueuh urang sing sieunan ah. Kumaha nya? Mana bisa teh sora bagong? Oh, heueuh anjing teh sora bagong nya bro. Heeh. Heula. Ah, itu suara bego di mana itu? Bego lain anu dieu teh nya euy. Udah suara sama suara bego eta teh euy. Ah, lain meureun euy. Ah. Teras kieu gedang teh geus geus asak kieu euy. Ah! Tararia nya biar nu nyingsenan aing nu nyora begu teh. Akang ruas ari sugan begu teh sararia nya. Asa tes di marana atuh duduaan tengah leuweung kieu. Urang teh geus dilebak tadi teh neangan suluh. Heeh. Teh kahaja cing teh saha itu jelema cicing di dinya sorangan. Bisa katen gelo. Oh, aing mah. Jangkar kehed mah. Geus we atuh ayeuna mah wang meutis jeung akang ngelaur akang sorangan. Oh, ajak-ajak atuh buka gedang mah. Era akang ah teu barang teu barang bawa urang mah. Ah, ulah isin-isin jeung akang mah. Da meureun marana teh meureun akang meureunnan. Yuk ayeuna mah meutis we jeung akang di dieu baturan. Heuh, yuk atuh. Nya hayu atuh. Tah akang pantes mesek gedang mah aing teh bisa. Tong dialungkeun atuh jeung kehed sakira teh bisa mah ngomong we atuh. Kan urang lah nya kang nyen samarana. Gedang naon eta Kang Kot? Sagede waho nu akang. Ieu teh gedang California. Teu apal mah. Nang mau ke mana Kang gedang? Eh nang mau kieu ieu sia teh Anwar ieu. Saha lah ngaran maneh teh? Poho dia Kang mah. Si Uhai. Oh Uhai heuh tadi teh akang teh balik ti sawah. Ningali di kebon akang gedang geus asak. Ah ku akang teh dibanyut tuh ka dia dipetis di dia jeung maraneh ayeuna. Wong bari menang madognya Kang. Lain teh kebon akang ieu teh menang madog. Banyak tuh akang peparo. Kang, cabena sing lada mah. Sing lada, sing rada gahar, tengah poe kieu mah sing saged. Hiji ge lada Kang urang mah teu kuat tuh anjing. Ulah atuh. Ieu teh kot sing sarariak bohong. Hayang nyadu Kang ulah ka dieu Kang ningali. Ah, hampura lah. Geus atuh. Jeung akang mirip tuh wahon sakitu. Wah, tuh nu angkang balakung-lakung gede kieu atuh. Mau gula teh Kang? Aya na eta meureun sok rateangan heula. Wah, jeung tarasi tarasi lagi. Kang apa teh ka urang? Lah ngaran maneh teh saha poho deui lah. Si Abdul lain. Lain Bagong si Abdul sih sama aing sakit kasep gen. Saha tuh? Usman oh, aing Kang. Usman. Anu putrana Ce Edo sanes. Ce Edo. Ce Edo mana Kang lah. Emang mulung-mung. Markona ini. Malum lah Kang mah geus kolot. Oh, pantesan. Jadi para roho akang ka kamar. Panggedena heueuh, Kang. Ya geus anu lah Kang. Engke we Kang mah nempokeun. Enggak Kang bisi kurang kuyat Kang. Wawa ka Kang kitu. Moal Kang. Beda dieu atuh beda ieu. Ing urang heula asa anu heula. Sok. Lamun teu ngeunah kitu. Sia masuk kalunya kalau jadi guru teh. Cik kuang rada di kalire ku akang. Tan. Heeh. Bagong ieu mah kot nu magang. Ya, ayo ku pelem nanya ieu petis. Asa poho kana dosa cek si wah ieu mah. Nang saya samara euy. Duh, malah kapake. Ya Kang ieu naon tah. Geuleuh. Orang deui kan. Aku nikmatna nya ieu nya. Metis di leuweung dah. Orang deui Kang sok mah urang. War, aduh iya. War, naon? Apal teu maneh? Naon? Anu barudak baralap karung di ditu. Aing mah teu milu. Di mana teh di Cibedog, Cilinggis, Ci Rancaparana poho deui. Teu milu aing mah tampat aing sare. Oh. Da sama ngebangke wae. Iya naon wae ngabangke. Ngana awak teh eueuh tanah tuh, luas. Lah, Korea mah eueuh duitan mah, Korea mah eueuh duitan. Ini masa tadi tadi ngumpul teh soalna teh. Heueuh, Bu. Ya Allah, kenaon garawe? Astagfirullahaladzim. Sugan kenampakan ah. Duh, nuan si Ona. Nuan si Ona. Eh, naon ka si Ona mah kieu? Tadi teh ngajakan ngenong si Ona teh. Manyarana ku jeung awewe ngenong? Da duka si Ona tadi ngajakan ngenong, Ceu. Berarti gerarane kok nongkrong si Aldebaran deui. Astagfirullahaladzim, mampura atuh, Ceu. Ieu sae si Ona mah meureun. Asti di WC bari nyanyi. Ah, bener si Ona. Atuh Ceu ah mulang heula Ceu. Balik balik balik. Ieu si Anwar Ceu ngajakan ka dieu duh. Ah, bener si Ona. Awas balik deui keur nonton. Moal tidak buka ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arek ulin ih aku. Ih, ada baju beureum itu digantar. Nya sahanya. Ah, wang rada pari lah. Saha anu nyampaikeun baju di sini atuh. Ih, ini mah rada alus kayaknya. Dicobaan ah, ameh engke lamun abi boga salaki. Mantes henteu make nu kieu. Dibawa ah. Ah, anjing teh luhur. Ya Allah. Meni indah geuning. Indahnya bulan. Lah, bebal. Saha euy anu mencrang make baju beureum. Alah. Mantap euy ngeunaheun euy. Wuh. Yo. Iha. Betaheunana cuaca kudu rada ieu ieu. Endahna Gusti barengkok. Alah geuning itu teh si Ona Ona. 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 Pandangan pertama awal aku berjumpa. Yeay. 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 Sok itu dah si Ona mah. Ih, ngalau teh yang dahar ih. Kela kela. Di sini puus. Na balong sia. Jing keur naon si koplok ngupus na balong aing. Jing, beak laukna heula jing. Kali kali. Si Onah ku aing ngerasakeun anjing heureuyna teh heureuy kuli ka aing. Wah, ah, bangsat. Oh, maneh. Naon di balong aing? Siapa lontong? Naon sia di balong aing? Aing teh karu disungkurkeun si Onah aing teh. Aneng sia teh. Jika lauk ku aing monyet aing kalah lauk. Eh, aing nganti astagfirullahaladzim. Sia mangkus bangor balong batur. Monyet mah balong aing di ancluban sia mah. Aing ngan aya we, ieu pina si beun teh Gusti. Mikeun wae bisi pejet ke bapa maneh ieu. Kade sia teh ngalauk ku aing monyet. Aing teh kalau disungkurkeun ku si Onah. Di mana maneh? Di dieu disungkurkeun ditampiling si Onah. Oh gawe atuh, ulin si Onah sia mah si Onah mah. Si Onah mah galak tah. Hanya atuh wali ka aing kalah lauk ka kiru. Ruas. Lauk pang meuleum di imah aing. Oh, titah bapana dia kan uing disamper. Tuh katuh. Oh kemana sia ka dinya? Ku aing dirungkup belah ditu. Oh. Uing turun lah hai. Jalan ke sama nyokotan. Atuh. Oh. Mere moal ka uing. Heuh, engke ong dahar. Oh. Eh, bisa sia hai. Ah, Capa, capa, capa maneh gawe. Ngalingkar kieu atuh. Oh, kuat. Ya Allah. Aya tamak kieu teh yeuh. Hai mermaid. Bantuan mermaid ya. Mermaid. Balik kuat. Anjing nyeri sih Baludak si koplok. Udah si koplok masih anjing teh. Bae alus. Oh bae ya. Bae. Kapan arek ngomong ayeuna? Kasarung kieu gitu. Indahnya bulan tak seindah banget kamu. Ona. Berjumpa. Itu kalau kurang kejemur duluan. Aku malah di video. Dia bangko. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik lagi sama kita tim official konten. Buat kalian yang cuma nonton tapi nggak pencet, meni pelit atau saya pijit dulu sebelum nonton kita biar kitanya makin semangat, bikin kalian bahagia. Request, request. Official konten. Official konten.